Mitra Kaum Dangu Wilujeng Tepang Dangu Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahmana Mang Jaya Sapara Kanca Bade Ngeraskeun Hanca Dongeng Muka Tunda Carios Nyambung Judulna Rukmini Nagihpati Ye Dongeng Karangan Ua Tatang Ayeuna Nincak Bagian Ka Tilu Dugi kanalika mangusa nuju ditanya ku Bah Sasmita. Kumaha Mas Sasmita cenah para warji? Angga urang teraskeun. Atuh harita teh nuju dipundut tulung sangka nalingakeun pardi nya mangga urang teraskeun. Oh, naon deui nu anger teh? Perkawis eja sunya nu biasa ku amah dipasikeun we tiap sasi sun kitu. Musa alangah elenge siga nu kapiasem. Si borong kokok sia. Perkara eta mah montong make dicaritakeun nyau beres we ilaing mah. Aeuh kieu euy. Kulantaran ilaing kasebut bade gadewek nu satia, nu tuhu kana parentah tinu jadi dunungan katama ilaing rajin kana barang gawe. Henteu kungsi dititah. Kudasar kitu dewek mercayakeun sagemblengna ka ilaing, omat ti sasarat ayeuna ka hareup kudu bisa nalingakeun si Pardi. Sun. Kedah nalingakeun Jang Pardi sun. Si Pardi anak dewek. Sumla yeung kumaha? Lamun si Pardi turun di imah talingakeun ku ilaing, ka mana jigna? Bisi nganyang deui ka si aki-aki congcorang murus. Heuh sasidarta babakuna mah. Sabab dipilik-tilik. Dipikir beuki kaki pikir dirasa beuki karasa. Digamarkeun ku rasa batin dewek. Geus moal henteu anak dewek bakal digerejut lamun seung kajodokeun ka anakna Sidarta. Dewek malain heureuy euy Musa. Lamun si Pardi keukeuh peuteukeuh hayang boga pamajikan ka anakna Sidarta, dewek kajeun lapur anak tibatan harta banah dewek digerejut ku si Walek. Pek si Pardi kawin ka anak Sidarta, nganya kitu dewek kajeun lapur anak sasiji. Pasas minta asa kata lenyurangan omongan make luas ngedalkeun lapur anak sasiki sagala henteu satuju boga minantu ka Nyi Rukmini. Luh ulah rugi ka kitu amah sun jalaran saya awon ge Jang Pardi teh pan putra amah sun. Oh, anak dewek. Tapi lamun manehna bener bager tur nurut ka dewek, ari teu nurut mah bari mandangul bahula masing nepi ka kumaha ge dilapurkeun ku dewek mah. Lain hari dewek boy. Sumica kunaon atuh margina henteu sapuk sareng Bajang Pardi palaika putrana Mang Darta teh mama? Musa waditumanya. Lah. Dewek mah ijin we ka Sidarta. Samalah diarep-arep hayang aya pasal ti manehna. Muasa asa ku dewek direjet igana. Digebere bangusna tuman, lain hareuy dewek boy. Tong boroning jing hareupan bantar Sidarta sahulu. Najan setengah losin sadu mungku karam dempak dewek kudu muringis. Malah-malah lamun nilain pareng paamprok di jalan pasampangan jeung babalak Sidarta, tong asa-asa dupa ku ilaing. Di mana manehna buka mata gebre cungurna ku ilaing. Moal bisa unggah peta ku ilaing gatu. Eta geuning buktina ceuk ilaing. Diancam kitu ge ngabige teu bisa nemal. Anu batak pecakan ku ilaing. Di mana paamprok dupak. Cenah manehna ngageruan muridna dewek nu baris ngahaminanana. Aduh. Kumaha bae anjeunna digebrek ku abdi lajeng balikan ka abdi sun ngagebrok kitu. Lamun manehna malikan rek ngagebrok ka ilaing kentak ilaing ngagelogot ngalegot. Dina gerak sero nyusup. Di mana itu nyolonton. Kentak kirim tenggelan kepang kencahuluna. Hah? Kedemelan kepang hancahuluna. Geus nyuksruk susu tepus. Dina gerakan lingis nimris teh. Geura moal teu terus ngahonyon we bijil apu si bedul teh. Pas Sasmita meuni asa reueus aing pinter teu deungeun. Sumuhun, nya make seuri sia.
Usan sikuk itu namanya ayah kerupi-rupi weh gerakan silat sama aduh. Hebat tuan tun boncenang sumpah nagi mama. Nangi ayah gerakannya sero nyusup, gerak timris lingis, gerak pejin luncat, lupi gerak monyet engkulen ayah ama. Ya, uguh weh ayah ama sabodeh silain si monyong, si buhayam, si lengik si ya. Raja nanyakan ke mana karam si ayah tulan gerak monyet engkulen segala. Nya monyet engkulen mah babatan bela. Dah kidu dulu. Omat silain kudu berang diadalkan kudu weh. He perkara si Pardi kudu ditalingakan. Bisi ulin deui ka gogo brok Sidarta bapak kuna mah euy. So, insyaallah ama mun perkawis eta teh aku mah sun bade teras wae anggar sun. Naon teh? Sun perkawis asihan teh ama piraku atuh bade atung ene sun kitu. Ah kumacaina we ama lah. Nyangakeun we sun cukuri pawas abdi mah. Ah naon teh beuheung teuk-teukeun suku genteng belokeun sun. Kitu ama kumacaina we bobot pangayon timang sarajung aya di diri ama sun. Musa alangah elenge tuluy ngahariri. Meliban ros ka kadudampit. Singhawatos ka jalmilai. Kamana tali sagulung ngala sereh ka bendungan. Ka sahab dinyalinung arisanes ka dunungan. Hahaha si juring si bedul sia. Si bocokok monyong sia. Kawas nuheuh make jeung ngawi sagala. Cing sakali deui pegek. Pemisah si anak anggar wae malah. Sudah repot nunjing iya soan tenang gitu. Namun upami ayah unak nama gitu. Mangga sih. Oh, kan bulan ke ku dewek deh moha doi. Asa si lain sing benang dipercaya ku dewek. Gak segera es kayaknya. Bising kebulangan. Pasal Smita ngoloyong kajero terus ngampi ke kamar. Gusti cuma agung eh cewek nu jadi dunungan. Lain ayah ku dua mapagahan karena jalan bener he. Atawa karena jalan kasampurnaan hirup. Malah mah kalah kang Adonitah ngadatangkeun pilora kaeun we ka Cecep Musa. Ayah, atuh kilang bara kalah ka Cecep teh nitah salat sameang atawa nitah ngaji. Atuh nitah karena jalan hade kitu. Ieu mah kumaha der dititah ngarupak Mang Darta nu teu tuah teu dosa. Aduh aing mah. Ieu mah kumaha atuh? Lamun ceuk manehna malikan entengna nyarekan beuratna ngagiti ka Cecep. Aduh. Kali meniku edas we eta dunungan kanu kitu kanu kieu teu boleh si aing bae paling lemes nyebut ewe eueuh we ngaji rasa ngaji diri teh eta batur dengar ti kana kecap hablu minanas wa hablu minalloh teh eta digana si horeng beungharna teh ukur lahirna wungkul heuh beunghar ku harta dari batina mah malarat ku dasar kamanusiaan teu pungu-pungu hayo ngadonita picilakaeun mapatahan teu balik. Nyaan mata kelalu aing melalir. Untung ningang si Goyey. Lu seetik-seetikin puyah da dasar punya. Lamun lain ka si Goyey. Mata kewayoy. Ayawe basa wayoy. Nari sirinyul baka bukita teho. Nawan atu. Ari Cecep Musa ma wayoy. Ari sirinyul baka bukita kemah. Ho kilo. Barare wayoy. Napara mitra. Masya Allah. Nya adunya mani macak weyeu ieu mah yeuh aing mah warara aswe weyeu mangga tuh pada mitra kaum dangu lah sadayana dikandung lah saun ku Cecep weyeu sun kitu gegerengan Musa goloyoh ngadeng disusul ku Huay mani marelek dekung si sawatara menit guher kerek beri nyegrek taksiran geus teu kaampeuh ku pituduhan ongkohan harita geus peuting di luar wawangunan geus simpe comrek. Nukadenge lintang ti sora ciang-ciang jeung cari cangkas nyisieup jempling na peuting. Para mitra sadaya, isukna kirawan cihaneut moyan Jang Pardi init malah bebeja heula kana yeun inung bapana. Tayalian hayang pangih jeung ninina katut akina di Malangbong. Kitu deui Musa geus init dititah marengan meuli binih lauk ngan Musa harita samemeh ngajugjug ka Mang Oji teh. Panyawah napasa Smita nyelang hilangan tirkeun duit ka nyirup mini sakumaha panitah Jang Pardi. Anu teu kungsi kacatur di jalana Jang Pardi geus tepi kanu dituju. Kalacat unggah ka tepas tuluy uluk salam bari ka katerok kana panto nunutu. Assalamualaikum. Meunang dua kali Pardi uluk salam tapi eueuh nu nemalan.
taksiran ninina jeung akina keur arareuweuh. Atuh Pardi keketrok deui kana panto keur kitu torojos saurang aki-aki. Tajalian akina Jang Pardi katela Aki Jatma. Pok Aki Jatma nanya bari ngalacat unggah kana golodog. Samarukna lain anu jadi incu sabab Aki Jatma norojo ti hareup. Bade ka saha Agus? Pokna gilak Jang Pardi ngalieu. Kor geuning si Jobin teh. Panyana aki masih manusia jen. Jeung saha kali teh lu? Abdi we nyaliraki kumaha daramang sadayana? Jang Pardi nyolongkrong sasalaman. Kumaha? Baru kaya wayang golek. Ngaji mana lu cing aki hayang lalajo? Aki Jatma saliwang da pugu geus rek pikun. Aki mah sanes aya wayang golek kumaha aki sareng nini daramang? Jang Pardi nyarita rada tarik. Berkah. Waktu ieu mah rada meujeuhna euy. Ngan basa kamari ieu we aki jeung si Nini meunang tilu poe ngalaringku we ya lu. Nah atuh meni teh wartosna ki dupi kitu karaos naon ki? Puh eta we tas gelut nyu. Gelut. Gelut sareng saha ki? Jang Pardi bangun rewas. Oh gelut nama jeung si Nini, Nini Ilahi. Si Nini nyakar dicakar deui ku aki. Si Nini nejeh ditejeh deui ku aki. Sanggeus si Nini nyangkorah ku aki dirontok kalawan punukna. Kunini sini ni ku akhiri jegel. Tapi tu naon-naon taksiran mah teu karasaeun sapa buntu haki geus beak. Ngan malesna ka aki teh. Teu jeung aduh taeun aki diramus tuluy we di menyeng lesot-lesot sotenan kokonda du medik kibrat. Ngan nya kitu ari lesotkeun ai cepret teh. Naon ngajepret teh ki? Heuh taeun aki ngajepret teh beda tinggal bodol karet. Si aki wae suka aya wae. Kan tapi kaserieun. Eta kunaon atuh ngagerut sareng nini ki? Jang Pardi ngeunaheun pisan meni seuri ngabarakatan. Torojo ninina katelah Nini Karsih norojo ti jero tas mirun seuneu taksiran mah paramitra. Amuing amuing deuleuh eta si Incu. Bagi atuh ing elu kumaha calageur di ditu? Alhamdulillah Nini aya pangestu sawang suluna kumaha Nini? Jang Pardi nyolongkrong munyungan. Cager dina waktu ieu mah jalu ngahaja wae ka dieu jasi hidup teh. Ngajan ini maksan mah sejasi laturahmi wire parantos lami teu tepang-tepang. Oh syukur atuh ari inget keneh mah ka Nini jeung ka si Aki. Pepeuriheun bapa maneh meni belengles sigana teh geus teu ngaku pisan inung jeung bapa ka kami teh jeung ka si Aki. Ya patuh ka jero jalu tong di luar wae barina oge. Ya Aki bawa ka jero yeuh. Ngobrol nasi lu teh ulah di luar. Ngomong naon jeung Nini mah teh lu? Keur histori ka maneh pasal aki gelut jeung manehna. Tuh, da si eta mah nya meni marukan teh lu. Abong kana teh eueuh-eueuh jeung kana goreng we, yang kana teh eta goreng sangka meni lumayan tuluy-tuluyan meni teh eueuh-eueuh. Aki saur Nini di lebet calikna. Oh, na mah duli jero jalu. Da geus datang ayeuna mah si Ninina oge. Ari teh naon di gemol kitu jalu. Aki Jatma kakara ningalieun kana gemolan. Ngaso heula perwargi sadaya ngaso. Ah salse we ngadongeng we nya. Yeuh semenakan Aki Jatma lah. Sepi karesepeun perwargi mangga ngaso heula ngaso. Pardi ditanya mawa gemolan teh tuluy ngajawab. Mawi sarung abdi ki sareng ieu leuteun haturan aki sareng Nini. Eh, baru mawa opieu nya. Oh, syukur atuh. Aki Jatma jeung Jang Pardi kajarero gek dariuk dina sama. Nini ieu piringan Nini. Lah, nah tu make jeung barang bawa sagala jalu. Rek ka dieu mah ka dieu we, da ku Nini ge teu diarep-arep kikirimanana. Ku datang naoge keur Nini mangarasa bunga pepeuriheun Nini geus teu kaduga init-initan acan. Nini Karsih ngarawatan bungkusan oleh-oleh dibawa ka dapur. Teu sakumaha lila geus norojol deui ngajingjing teko jeung cangkir dua siki atuh kikiriman ti Jang Pardi di piringan. Tah deuleun aki aya rejeki pangirim ti si Jalu deuleuh tah. Nini Karsih nuna opiut. Uluh-uluh. Daek bonceng nang deung meuni sagede-gede angel kieu. Gorengan naon ieu si Jalu? Goreng peuyeum ki sareng goreng ulen kenging memeser we ti pasar
Dan di itu mah tengah bantu naon-naon. Goreng naon cenah ini? Hih, aing mah lamun teu sieun doraka dipuririkeun ta bener-bener gegebirna. Aya ku bonge ka bina-bina teuing cenah nya. Goreng peuyeum bawa si elu. Dikar sih nyarita tari. Amuing, amuing, luh. Goreng peuyeum cenah. Aduh. Cikan urang icip-icip heula ku aki jalu. Nyawe mendingan nyaki oi jeung hipu deh. Gue tulangan aja. Komo mun mawa eta mah oi colenak aja. Sokainya nini di opi. Beginjel kan ukir oi. Aki Jatma menicat camuilan ngopi goreng peuyeum. Ini. Nyanyi hayang deh ya. Lamun mung simpen kali itu di pangkeng. Hengjurupan kududuku ya oi. Keringke dihancadeku kami. Kudukai cetok tuh. Nuh kami bising dihakan kubari. Mangkalin goreng puyum syakir kareutna jeung geledeng isuk atuh dikeureuy ka nya jalu mana aturan aki sareng nini syukur atuh jalu ditarimakeun ka nya hidup ku aki teh deuleuy moga-moga hidup sing boro-boro buru-buru boga jodoh sing gede daraja sing panjang umur bawa kunya mah aki Jatma nyusutan bibir anu leucir ku minyak suruput nguyup cai rek ngenong jalu manawi pareng nini. Syukur atuh rek ngenong mah ongkohan ini mani ngerasa sono. Heug sing jongjon kalinya ngobrol jeung si akinya. Kan ini itu rek nyang heula liwat bisi ngagede teuing seuneuna. Nini Karsih ngoloyong ka dapur. Ari Jang Pardi harita ngobrol jeung Aki Jatma. Tapi Aki Jatma diajak ngobrol teh sakapeung bener ngadengina sakapeung saliwang. Dan nya kitu ari geus nyedek ka pikun mah geus kurang reungeut. Sorena wanci asar sabada dalahar Jang Pardi jeung Ninina katut akina ngobrol di tengah imah. Nini Karsih diukna ngangunyar lamar bari awak dibubuligir ukur make kutang geus rarenya. Aki Jatma diukna silatutung kelepus-kelepus Aki Jatma udud padudan. Aihuu aki jere kaya tanyakeuneun ka si Lute. Aya taroskeun perkawis naon ki? Jang Pardi ku ayeuna mah nyarita rada tarik da ngarah ka denge ku akina. Oh, rek nanyakeun perkara bapa hidep. Si Sasmita kumaha ayeuna geus eling? Aki Jatma nanyakeun pa Sasmita. Ka anakna Paramitra atuh Jang Pardi. Sakedapan mah rada ngahuleng ditanya kitu ku akina teh. Tos eling kumaha ari aki dapun bapa mah teu naon-naon. Hehehe, si jalu esok aya ku belet. Nanyakeun bapa hidup geus eling sotenan. Lain teu eling kasebut kapayahan atawa teu hideung alias owah lain. Ngan geus eling kana bener. Lumeh baheula mah teu ceureug galakuanna teh saudak saeutik hayang adu ka jagoan. Kana adu-aduan ngaraksu. Adatna lumayan kana kumaha ge, kumaha aing kumaha sia aing we. Dari ayeuna kumaha geus sebageur sugan ayeuna mah. Yang ngerwah eki kitu tika punggur ge dugi ka ayeuna. Oh jadi anger keneh nya adat pangadatan teh. Sumuhun ki anger wae baru kitu eta si Mita. Nah iraha rek lilir cenah kana bener teh si Badul teh geus buku baheula keur ngora keneh ayeuna geus lagu rek boga incu kitu keneh eta si Wawalek teh. Namun ceuk aya kali mah dibola di daku aki nya sakuduna mah mere conto nu bener kanu jadi anak teh. Jajauhun atuh boga anak teh di pasantren keun. Teu kitu heug nu jadi anak tungtun kana jalan pisalamat teu dunya akhirat. Nu madak omat jalu aki mah beubeujeuhna ka hidep. Naon rupa tingkah laku nu jadi bapa montong hayang nurutan. Montong dipake reueus dumeh nu jadi bapa ceuk batur mah jago atawa kasebut cawara cenah ceuk batur mah. Manusia mah kabeh ge eueuh nu jago. Eueuh nu sakti mangulang-manguling jalu. Eueuh nu gagah manusia mah aning gagah manusia sakti mah eueuh deui lintang ti Allah. Pokona mah Allah Azza wa Jalla panggagahna. Satung kebing langit satangkarak ning jagat eueuh nu bisa nyaruaan kana kagagahan Gusti Allah. Manusia moal bisa nolak kana kawenangan Gusti Allah. Sanajan aya manusia nu ngakukeun jago, ngakukeun leber wawanen, sugih ku pangarti, berat ku pangabisa. Ceuk cohagna mah jago atawa jawara. Sepi ku tanding sudah kulawan.
hari geus dina waktuna ku Gusti Allah dicabut nyawana mah teu bisa unggapat ta. Samalah teu kanyahoan ku urang yen Gusti Allah rek nyabut nyawa jalu. Na irah aduh rek elingna teh si minta. Disangka ku aki mah geus paleg we, dumeh geus kolot bari lagu rek boga incu ti anak dua siki tapi buktina kitu keneh teu ceureug geuning. Kanu jadi inung bapa blengles geus tilu lebaran. Teu temong irung-irungna acan. Nu matak omat keur hidep mah ulah hayang nurutan kalakuan nu jadi bapa. Hidep mah sing bener bageur, sing getol ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Sing bisa ngaji rasa ngaji diri, sing hade reret, sing hade tincak laku, bisi labuh ku laku, ti soledad ku talajak sorangan. Ari sabab manusia geus labuh ku laku ti soledad kina talajak, rek hese dipercayana ku batur. Tah kitu. Hese rek diambeuan ku batur. Jelas nama kudu ngalaksanakeun kana parentah ti Allah kudu nyingkahan larangan Allah kitu. Nu kasebut takwa teh jalu. Aki Jatma panjang lebar ngageletis nyaritana para mitra Kajang Pardi. Bari hatena ngarasa keuheul kunu jadi anak tajalian pasasmita bapana Jang Pardi. Harita teh nu memang eueuh eueuhna nepi ka ayeuna kalakuanana neug treug we siga baheula baheula. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya, Aki Jatma rada panjang lebar ngagelentis nyaritaan Jang Pardi bari hate ngarasa keuheul kudu jadi anak sajalian pasasmita bapana Jang Pardi. Pok Nini Karsih kakara nyarita. Keueuh Nini ge nya. Aya tanyakeuneun ka hidep teh kamari ieu teh basa aya Nyi Aminah. Keueuh adi hidep ngajarkeun teh hidep geus boga papacangan nanya kitu. Nini Karsih neuteu. Ini tema Jang Pardi bari tungku. Tuh ceuk si Jalu ge nya cenah manehna. Geus boga ceungceuman haja. Deuleuh teh si Jalu teh geus boga ceungceuman hate cenah manehna. Ini Karsih ngabejakeun ka Aki Jatma. Salakina nu keur ngelepus udud padudan. Nah ari nyane kawas nu ngimpi si Karsih. Ari nyate nanahaun make nyate sagala. Panasinakeun boga kalenci atawa marmut. Kapanya ho sorangan kamari ieu boga kalenci tilu SG geus teu kapuru. Nu hiji dirawai ku anjing, hiji deui ku lasun, hiji deui jaluna jengker katingan ku halu abad. Aki Jatma geus mimiti salah reungeut. Atuh Nini Karsih garo-garo teu ateul ngarasa keuheul. Lain rek nyate, lain ieu si lu nyaritakeun geus boga ceungceuman hate atawa geus boga kabogoh kitu. Duh, nah si bubur sia. Maka saya sentak segala kawas lain kasalaki weh. Matak doraka dulu wani-wani nyentak kasalaki. Tuh ya naker-ker lenyet deh siya. Si bau pangrojeh deh. Sabala duda. Si denge-denge teh hayang saya sentak weh siya. Si lu nunggis bawa cengcuman hati teh gitu. Temani Karsih ponok semukuh. Kau udah mana aja lu. Aki Jatma ngareret deh Kajang Pardi. Kau udah itu weh si kanu salamur. Ku syukur ari geus boga ceungceuman hate mah. Eta irah are kawina. Ukar ini kana mah sieun mewah di dilamar mung nya kitu ama sareng ibu mah teu ngarujukan pangbangna ama mah. Mangkana ge ngadon ieu naon teh ngageleneng ka abdi kalayan abdi teh teu keuing amangan deui ka bumina nu dipiharep ku abdi. Jang Pardi ti ditu nama istori ka akina. Saha anu nyarek ulah datang teh? Ama eta kunaon cenah make teu meunang anjang sagala. Wireh teu rujukan we abdi gaduh ceungceuman hate ka murang kali eta. Jang Pardi tungkul pok ninina nyarita. Heueuh eta kunaon cenah pangna bapa hidep teu ngarujukan ka hidep teh boga kabogoh ka urang ditu. Nah budakna awewena goreng patut. Nah kalakuanna teu bener. Sanes ku goreng patut atawa nepi kalakuan teu leres nini mung eta panginten bireh kaayaan ibu Ramana kasebat jalmi kirang kagaduh. Naonana cenah nini? Aki Jatma nanyakeun kalawan ngareret ka Nini Karsih. Dumeh eta cenah indung bapana kasebut jelema kurang kaboga, anu matak si Mita teu ngarujukan, si Lu boga harepan ka budak di ka dinya teh. Oh,
jadi hayang katurunan ujagunya. Aduh, nya ari si minta lalampahan deh kawas nu teh hideung wae. Kawas manehna berat beunghar ku halia dunya make hayang boga minantu ka nu jagut. Nya aing mah. Aja tuh. Nya kitu nya. Na urusan jodoh teh kuda sadunya kitu. Sedang manehna ge baheulana boga pamajikan opat kali jeung nu ayeuna. Heeh, ka indung si ilu. Kapan lain anak nu beunghar teh lain anak menak. Samalah pamajikan nu tiheula mah pagawe purah nyitak batako di lio. Nu dipanangna teh ngan kana urusan dunya we, da si wawelek. Eta si ilu kumaha tuh narek diteruskeun boga picaloneun ka budak awewe teh narek ngagugu kana panyarek nu jadi bapa. Aki Jatma satuluyna nanya kana pabadeng Ganjang Pardi. Duka tuh Ki lah. Abdi teh ngaros bingung nu teh tungtungna Ki. Sesah taya kendatna kitu lepat kieu lepat. Ari abdi bade tumut ka ama sareng ka ibu hawatos kamurang kali istrina. Mangkaning abdi parantos janji bade teras nikah ka anjeuna. Kalayan kasaksian pisan ku ibu Ramana. Ari diteraskeun kumaha keneh sok inggis ama ngajorag kanu janten ibu Ramana. Mangkaning ama teh pangadatana teh Ki. Lah ku aki sareng kunini ge kauning panginten. Ari teu dijantengkeun sok sieun janten dosa anu tangtos nyeureun hatena. Jang Pardi jadi alum harita teh para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, harita para mitra sabada Jang Pardi nyarita kitu. Atu Aki Jatma tuluy nyarita deui. Oh, jadi si lu teh geus janji rek ngawin? Aki Jatma neuteup, muhun tos janji Ki. Aduh. Nah, atuh make bingung-bingung teuing jalu. Geus we jadikeun ari si lu suka mah dari itu sukaeun ka si lu. Kadar eta bapa hidep rek ngambek bejakeun ka Aki. Ka Aki nu baris ngomongan ka bapa hidep. Wadi ngambek ka Aki, wadi peladi ku Aki, paduli teuing ka anak bari naoge. Aki Jatma siga nu ambek. Atuh puguh eukeur mah eukeur cita-cita Jang Pardi manteng ka Nyi Rukmini. Katamah-tamah asa dihatean kunu jadi Aki. Atuh puguh we niatna beuki gilig hayang ngawin ka Nyi Rukmini. Eta ngaran budak awewena saha lu? Poknona. Pokna teh para mitra. Jenengana mah Rukmini Aki. Kumaha? Pangdenge teh Daromi. Moanya ngaran awewe Daromi. Daromi mah atuh ngaran laki si Daromi ta. Tatangga Aki tak ayah ngaran Daromi. Aki Jatma geus datang salah reungeu deui para wargi. Anger Aki maneh mah geus datang saliwang teh. Duh, jalu hampura jalu. Sajauh-jauh tina Rukmini kana Daromi. Ya Aki lain Daromi, ngaranna teh Rukmini, Rukmini. Oh, pangdenge kami mah Daromi. Jadi ngaran budak awewe teh Rukmini ya jalu. Rukmini Ki, salajeng nu kumaha tuh nya Ki jantenkeun wae. Ari si jalu geus suka mah. Itu geus suka der we kadinya kawin. Tong meunang dicarek-carek ku bapa maneh bari oge. Kajaba lamun budak awewena teu sukaeun ka maneh, montong maksa. Ari kitu mah geus pada-pada suka. Pek teh teuing ngonggohan si jalu geus meujeuhna boga bikang deui. Naon bikang teh Ki? Oh, bikang teh awewe. Kan Aki mah peupeujeuh we ti ayeuna meumpeung Aki kadeuleu keneh jungkiring. Ha. Di mana si jalu geus ngarangkep ka Nyi Rukmini sing bisa silih titipkeun nya diri. Sing getol kana usaha sabab pamajikan teh kudu dibayuan, kudu diparaban, kudu dipakean samalah lamun kasartaan ku gede milikna kudu diimahan. Sing pada-pada daek ngalaksanakeun ibadah, sing hade tata hade basa kasasama. Jeung nu jadi pamajikan kudu daek silih simeuh tak kitu. Nah, ari si Aki kaos nu teh hideung menaker. Wat manya si Salu jeung pamajikan kudu silih simeuh atuh sarua we jeung ditah parerea palasea Aki mah. Nini karsih nyempat nyarita narada tari. Ye, dasar nini belegu sia. Nini biko keur peot teh, tayuh kalenyeda bujur si Kerod sia. Nita silisimeuh teh lain silisimeuh ku cai tapi silisimeuh ku kadeudeuh. Silisiram ku kanya sia balegung.
Hehe, ari panjana teh silih simeuh ku cai di walungan. Heeh. Hampura tu tengarti sakitu-kitu acan we ka aki teh hampura aki. Kami teh hampura. Nikar sih ngahihi. Tah kitu amanah ti aki mah jalu. Sajaba ti eta naon rupa kalakuan nu jadi bapa monjong diturutan. Kajaba lamun kalakuan nu hade eta teh perlu diturutan. Perlu dipake contoh ku si jalu. Ari kitu mah kalakuan nu teu ceureuk montong diturutan. Aki Jatma mepelingan Kajang Pardi, jep tiluanana jarempe Nini Karsi harita keur nutuan seureuh, meunang nyamaraan ditutuan dina pangrojeh nu dijieun tina kuningan. Jang Pardi melenguk kawas bueuk meunang mabuk, duka melenguk ngarasa bingung pilakueun, duka keur aya nu dipikiran ku dirina tina perkara hayang kauntun tipung katamang beas ka nyirupmi. Waktosna se'e para mitra, dwi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun nuhun, mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permios.